Bismillahirrahmanirrahim. Tapi yustarotu disyaratkeun naon ayakuna yen bukti naon maksuduhu pamaksudanana itu si qasid fi masafatin. Eta dina lalakon layasma'u, lalakon teh perjalanan, layasma'u anu henteu ngadenge itu si qasid anida'a kana adzan min baladihi ti nagarana itu si qasid bisurutihi kalawan syarat-syaratna itu nida al-muqarrarati anu ditetapkeun pil jum'ati dina bab jum'ah berjamaah. Wa kharaja sareng kaluar bil mubahi kalawan dimenangkeun naon safarul maksiati leumpang karena maksiat. Pala ya juzu maka henteu meunang naon tarkul kiblati tinggal madep ke kiblat pinapli dina salat sunat li abikin ka anu mabur wa musafirin jeung ka anu leumpang alaihi anu eta tetep ka itu musafir teh dainun ari hutang halaqo dirin anu datang deh halaqo qadirin dina tingkah nakawasa maya ikumasih halaqo dirin anu datang dina tingkah kawasa namayar alaihi kana itu daen min goiri izni da'ini hibari hente aya izin anu ngahutang kenana ka itu musafir. Wa yajibu sarang wajib, wajib doi alama sin kajalma anu sholat nabari lempang naon itmamu ruku'in nyampurnakan ruku'na wa sujudin jeng sujudna. Sakalian ruku'in jeng sujudna mah berarti ulah bari lempang wainya cicing ulah lisuhulatin karena gampangna itu itmam lisuhulatin dalika karena gampangna itu itmam ruku jeung sujud alaihi ka itu masin wa ala rokibin jeung wajib kana salat bari tutumpakan naon imaun isarah ima teh isarahnya bihima kuruku jeung sujudna wastik balun jeng mada pihima dina itu ruku jeng sujud madep kaki belatnya wafita harumin jeng dina takbiratul ihromna wajulusin jeng dina diukna baina sajadata ini diantara dua kali sujudna palayam sima kaulah lempang simasin illa fil kiami angin dina waktu nangtung macapatihah berartinya wal intidali jeng dina intidal watasahudi jeng dina tasahud wasalami jeng dina maca salam awai salam wa yahrumu sarang haram naon inhiropuhu mengkolna dadakna simasin anistikbali saubi maksidihi tina kiblat kana pabeneranana tempat pamaksudanana si masin madep tina kiblat kana pabeneranana tempat pamaksudanana si masin amidan barina ngahaja aliman tur nyaho muhtaran tur karep sorangan illa ilal kiblati angin ka kiblat wa yustaratu sarang disyaratkeun naon tarku paklin migawe naon tarku paklin ninggalkeunana pagawean kasirin anu loba ka aduin cara lumpat wa tahrikiri jelinjing robahna suku bila hajatin kalawan teu aya pangabutuh wa tarku ta'ammu diwat inajisin jeng tinggal nengah haja ninca kana najis walau ya bisa jeng sana jana najis teh eta anu garing wain amma jeng sana jen minuhan itu najis atau riko kajalan.